usai hujan membuka hari. Samar dirajut mega garis wajahmu lembut tercipta. Telah jauh ku tempuh perjalanan, bawa sebentuk cinta menjemput impian. Penantian kekasih aku pulang menjemput impian. Cintai aku.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Para wargi sadayana anu kusimpuri di ka hormat, kalian diserangan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala mangurang panjenengan tujuh jadi kaum jaja perasa. Ka Gusti Allah anu kawasa, mugi-mugi panganten cinjanten bagja di mangrupah tanggana. Puji anu jadi pamatri anu mancik kina ati kagungan Allah Rabbul Ijati, mugi panganten sing sugih mukti cinta nak masing sajati dini-nini-nini jik aki-aki sahra hirup sama mati. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Syukur anu jadi panglipur ku Allah merubul kukur anu masyam kututur nikmat nak nutaya keukur mugi panganten sing syukur makmur disarangan hirup na jujur raket rajin nusa kasur cangkang janten buah na catur. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah kurahmat serang nikmatna kebatami nikmat iman, nikmat islam serang nikmat kesehatan na kurang sadayana nyata nikmat sehal wa afiat anu sehingga orang sadayana tiasa ngarimu pulung boku kalonyok tina iu romprompok nyata ibu katina acara nyata anu pahiji anu partus kipadar nyata wali matur nikah tah ayina panginten na impik-impik na sawurna tina palai di sawer tak kena gitu simpuri kembalinya teh terus akhirnya setiap acara simpuri muka tutungkusan dan mau rupikan saya budaya sunnah dipayun simpun dan yang bahasa konten buah bilik yang ngal bahasa na atan api ngalhutkan war amanah arwah sadayana atan api kirang pantas rehna simpuri sans akhri kasih sastaran sudah iman syakadar bangsa ken etang-etang kaul ngedalkun katilin ati kanu kakuan selamatan atan api abadah selamatkan. Atau selanjutnya diantawisna mugi-mugi simpia sejenak terbahan kanggo mewajib diri nak kena dikiri kehidupan nyata ngoning dina hirup kumbu syabu lelungan nyata dina ngoning hirup rumah tangga mugi-mugi iya rumah tangga na cep nanang Saipudin sarang neng dede yuneng sih mugi-mugi ayah di yunani nanjar kawit dengan saya sopran janggul yang kebukahan diri sadayana atau sing panjang kunjung yuswakna sing ageng tina baik rezekina atuh paling teta mugi-mugi sing jantan rumah tangga anu sakinah mawadah warohmah ayat dina penang tayungan sing ridhona Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Mangga ina urang ngawitan seresna sanesi ini anu akhir nama iman han ukur. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah damalitan mugi Gusti nang tayungan eris asep nurendengan mugi kasalametan salamet nu pangantenan ulah aya kakirangan sing tiasa sasarengan sangkan jadi kasenangan sing senang laki rabina nu diurut pang payuna nya eta beristrina masing dugi kahartina hartikeun eus ayeuna lebetkeun kana manahna manawi aya gunana nu dipamrih mangfaatna mangfaatna lahir batin eus teh masing prihatin ayeuna aya mimpin kacaroge masing tigin bikin alis kumaula karaka ulah bahula bisik raka menang bahla bulu bisa silih bela jung caroge ulahan pala sirbae mening oge loba gawe ngara rapi wongal poe repe rapi tumanina rumah tangga tumanina tapi lamun loba salah laki rapi moal genah bisik tegenah kuraka prak atuh wakca balaka lamun raka goreng sangka buru bawa suka-suka suka-suka ti ayeuna da eulis atos laksana ngajodo anu sampurna ngahiji salalamina
Salamina sareng dulur eus kudu bisa akur-akuran ka unggal lembur sangkan jadi buah catur. Mun catur sing seur bukur ulahan sakala saur nafsuna ulah takabur hirup resep loba batur. Sareng batur kudu jujur layet rejeng nusaka suruntut raut nusa lembur ngadagage subur makmur. Subur makmur sauyunan mun ayat tamu payunan tapi ulah timbuan bopilih silih penduan. Ngabunduan kacaroge ulahan pasya bae engel atuh gerahade ambi gugut saban poe. Saban poe ulah lali titik rintik suci ati tembongkun sing biar budi cirinya ah kasalaki. Lalaki lamun sok nyandung omat ulah wakapundung komo lamun bari bingung kerantap sinanga berung. Ngabarung tong dihalangan sangkan cukup sandang pangan sina milir kusorangan sangkan panggih pasenangan. Senangkun alis pikiran-pikiran di dadasaran tukuh muntang ke pangeran supaya menang ganjaran. Ganjaran bima suci enggal atuh beratam pi ayana eus ngahiji sakapeurih sakanyeri. Sakanyeri jeung salapi mun eulis seueur rejeki puma olah sok kumaki kudu tumut kasalaki. Tumutkeun eulis ayana ayana atos laksana laksana datang jodona hati banggas lalu gina. Lugina dunya akhirat gusti maparina rahmat kana waktu ulah elat disarengan sirih hormat. Silih hormat kasasama singnya ahka ibu rama lakonan perintah agama tangtuna hirup sugema. Sugema hirup di dunya nyaeta kudu tatanya pek nanyana kanunya badana buru ditanya. Tanya baikku hatena taeta pikun saksina saksi diri pribadina nutara jalir jamjina. Kunga janji anu jadi eta janji anu pasti pasti jodoh ti ajali pikiran cengeng ka gusti. Gusti matu boleh nyaksi kana geureun teusna ati ucap lampah na kasaksi satingcak tingcak na ngarti. Hatikun masing karaos kula luas lius reos sumawoda peporongos pilari jalan uraos. Taos kenjaga ku ulis alis kula sok gumelis najan gelis barilis ninggang mangsa titis tulis. Titis tulis bagja diri patokan tinu ajali kajen jiga bidadari damual benang dibeli. Dibeli ku harta banda dagual bisa kajaga utang ku bakar da cingking tina alam baka. Alam baka kalambangan langgang rasa ka pangeran supaya ulah rajungan ngabogaan papacangan. Boga rasa kudu ngarti tata titi sulti ati kudu silih bela ati pikiran damal gusti. Yang kehel atuh gusti Allah nukawasa ayakun dunya tiasa pepek esi dunya rosa sayagi peker manusia. Wer sawar Kita berikan kepada Tuhan yang berkuasa untuk mengatakan semua kepada anak-anak.
Nongrok yang sifat manusia dikais ku pangkat dukung sumawan tadi manusia kata simpulik mutuna kena pangabisa sakit kena pangapisun kena pangguruh upami itu upami para bapak para ibu rau perakan casadayana mengatakan kelapatan serangka kirangan simpuli mungkin cukup umur lupa sumin berambar hampur alo ketuna sakit berpengitan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.